Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komennya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Manggali geus kitu mah terus ngalingkah mundur ka tukang. Si Keling nitip seukeut ka Rangga bari tos nyarita. Meungeus kieu we ayeuna mah Rangga euy. Maneh montong make jeung hayang ngajajal ilmu silatna si Gali. Sagarupa euy. Jeung aing we ayeuna mah tarungna. Jadi ayeuna mah aing anu hayang ngajajal kana kamampuan ilmu silat maneh. Aing hayang ngabuktikeun maneh jeung indung maneh gableg kamampuan naon anjir. Mun aing nepikeun ka eleh jajaten ku maneh, degeun sia. Rangga, disembah ku aing mah anjir. Rek diguruan ku aing mah Rangga. Ningali sikap jeung ngadenge caritan si Keling bangun anu nganggap enteng ka dirina. Bari sikap jeung caritan anu kasar henteu tumpat-tumpat saperti kitu. Rangga jadi langsung kahudang amarahna. Serog. Rangga ngawangun pasangan bari nyarita. Maneh tong nganggap enteng ka kuring jeung inung kuring sa Keling. Mun bener boga karep hayang ngajajal kana ajen pangarti kuring, hade lah. Kukuring bakal dilayanan. Buktikeun kahebatan ilmu silat maneh teh Keling. Maneh anu kudu ngabuktikeun kamampuan mah Rangga. Kudu nama sakalian jeung indung maneh maju babarengan kagok aingna oge anjir. Saukur kudu ngaladinan maneh sorangan mah Rangga. Nyaan aslina meuling duanana we sakalian maju ka aing. Cadah sia. Maneh bener-bener ngahampas pisan sa Keling. Geus montong loba carita sia. Tadah sia Keling. Hiya! Jurela cilung. Rangga geus teu bisa nahan diri langsung harita miheulaan maju narajang ka si Keling. Tapi gerak panarajang lawan anu metakeun bedog teh keur si Keling matang tuwe gampangan pisan atuh dina nyingkahan eta panarajang. Da puguh si Keling memang geus kawasa ilmu silat anu geus tepi kana tataran ilmu silat pinunjul. Sawuk hiuk, wuk kilak pras, hiuk cilang pras. Sabetan jeung samaran bedog lawan taya anu keuna kana sasaran. Sabab gerakan si Keling leuwih cepet batan kacepetan panarajang anu jadi lawan. Rangga jadi panasaran ngagentak luncat maju dina rajang ku panarajang susulan. Orokaya si Keling harita langsung ngagunakeun ilmu ngabalik langit. Badana ngalayang dina kayaan bari jeung sila anu saterusna geus aya di tukang Rangga anu keur maju narajang. Si Keling langsung nepak tonggong Rangga. Kalayang, teng, plak, tus, nolonyong, serontol, gebluk. Rangga harita rubuh nangkuban padahal ku si Kelingan saukur ditepak tonggongna. Cilig. Si Keling ngalayang turun ka handap. Cilig. Napak dina lemah. Nya cek aing geus naon Rangga. Enteng teuing ngalayan maneh mah anjir. Mending keneh maju babarengan we jeung indung maneh sakalian cek aing oge. Eueuh, Rangga, Rangga. Masih keneh jauh atuh Rangga euy. Karek kableg kabagu kawas kitu patut. Yah. Montong make jeung hayang ngajajal ilmu silat aing sagarupa sia anjir. Rangga ngonea hudang terus nangtung. Ngagilirkeun badana jadi nying hareup ka si Keling. Ningali gerakan si Keling anu tadi ngalayang bari dina kayaan sila, puguh we Rangga jadi kagetin.
sabab ilmu silat anu digunakan ku si Kelin jelas lain ilmu silat biasa. Maneh teu kudu sombong sia Kelin. Kuring masih kada mampu pikeun neruskeun ieu ijin jajaten sia. Teu kudu wae kanangtang ka indung kuring sagarupa sia Kelin jeung aing heula we lah sia. Ah, maneh mah teu meunang di bejaan ku aing anjir. Ilmu nafsu we ngagugudug. Mun maneh aina maju dina rajang cek aing ge maneh bakal rubuh ngabebengkang anjir. Teu percaya kana omongan aing, ha? Bisin teu percaya hasok maneh maju dina rajang. Sok. Maju dina rajang ka aing Rangga. Cada sombong sia maneh Kelin, kurang ajar sia. Tanah kurang ajar sia. Curewa cilung. Rangga maju dina rajang bari metakeun bedogna. Panarajangna leuwih dironjatkeun tibatan tadi. Tapi caritaan si Kelin tetela jadi kenyataan. Si Kelin ngagunakeun ilmu ngukir langit. Tang kalayang. Si Kelin cirimna ngalayang di bae bari dina kayaan sila. Mapak datangna panarajang lawan. Sabetan jeung samberan bedog Rangga lain bae bisa disingkahan ku si Kelin. Tapi tenggelan leungeun ka tuhu si Kelin anu ngahantem kana lebah dadana Rangga geus teu bisa disingkahan jeung dibendung deui. Sawuk hiuk hilap plos hiuk cerbet tes. Rangga ngagerok kaget nahan ka nyeri. Ngajengkang ka tukang geus teu bisa nahan di kasaimbangan badana. Gebrung. Rangga rubuh ngabebengkang maring lemah. Clig. Si Kelin geus napak deui kana lemah. Nya cek aing ge naon anjir. Ah, maneh mah masih kene jauh kudu ngalawanan aing mah tuh Rangga euy. Eueuh naonan teh ilmu silat geus kitu katut mah anjir. Hasok sia inung maneh lah. Cek aing ge anu kudu maju ijin jajan jeung aing mah kagok maneh mah Rangga. Ah, ilmu kitu patut anjir pake ngalawanan aing. Sok inung sirai mah sakalian anjir. Curela culung calageuleug. Nyai Tunjung Wangi mancuh nangtung di hareupeun si Kelin. Ngareret karangga anu jadi anakna terus nyarita. Hasok kudang Angga. Ulah ngareken anu jadi indung Angga. Giliran ibu ayeuna anu bakal ngajajal kana ajen pangartina si Kelin. Sok kudang Angga. Rangga ngoneal hudang lalaunan bari jeung sumengir nahan ka nyeri. Masih kene untung si Kelin dinangasupkeun tenggelan leungeun katuhuna kana dada lawan ngan saukur ngagunakeun kekuatan tanaga lapisan anu ala kadarna. Cacakan mun ngagunakeun tanaga lapisan saparapat bagian we bisa dipastikeun Rangga bakal ngaranapan tatu di jero anu parna. Sanggeusna nangtung Rangga nyarita ditujukeun ka Nyai Tunjung Wangi anu jadi indungna. Hati-hati Bu. Si Kelin ilmu silat teh hebat, Bu. Ibu geus nyaho Angga. Anu matak ibu panasan oge. Sok mundur we ayeuna mah. Ibu ayeuna anu bakal ngajajal kahebatan ilmu silat teh si Kelin. Mundur Angga, sok mundur. Rangga terus mundur jaga jarak anu cukup mangsa ngabandungan anu jadi indung anu bakal ngajajal kana ajen pangartina si Kelin. Nyai Tunjung Wangi netep seget ka si Kelin terus nyarita. Kamampuan ilmu silat Andika memang hebat Kelin. Ngantang tuwe Andika ge kudu ngarti Kelin, kamampuan anak kula Rangga teu bisa disarwakeun jeung kamampuan diri kula salaku pupuh paguran sang Pakaputih. Tapi kula aya rasa kapanasaran Kelin. Panasaran kumaha maksud maneh teh Nyai Tunjung? Nah bener Andika boga hubungan anu deukeut jeung Kibuyut Ireng anu aya di Banjar Bulung, eh? Mun memang boga hubungan anu deukeut, sadeukeut kumaha Andika jeung Kibuyut Ireng? Coba jelaskeun Kelin. jadi begini. Jadi maneh teh hayang nyaho hubungan aing jeung Kibuyut Ireng gitu. Bisi maneh hayang nyaho eta si Buyut Ireng teh bapa aing, Nyai. Nyai. Bapa aing euy. Aing mah nyebut tamehna teh si Abah.
Jadi cek aing mah maneh montong loba ditatanya ah. Aina mah buktikeun we kamampuan ilmu silat maneh we. Begug moal ngalubuhkeun aing. Nyai Tunjung Wangi nyiak beureum beungeutna. Sikep jeung caritan sekeling nyinggung kana perasaanana. Nyai Tunjung Wangi ngahuleng sakedeung bari ngupat dina jero hatena. Paingna sekeling hebat ilmu silatna. Sabab anak laki biut ireng geningan. Geus bisa kaijieun ku dari aing. Mun sikeling boga kamampuan ilmu silat anu hebat, tangtu kamampuan ilmu silat kibut ireng bakal leuwih hebat tibatan sikeling. Tapi aing tetep penasaran. Memang kudu dibuktikeun heula kamampuan silat ilmu silat sikeling. Ningali Nyai Tunjung Wangi kalaka ngahulang, sikeling terus nyarita deui. Lain kalaka ngahulang kitu maneh ti atuh Nyai Tunjung. Lain waktu na ngalamun lain nama oi. Mangke diwerek ngalamun mah jeung montong dihareupeun aing di ngalamuna. Asok mimitian tauna ah. Terlalu omong aja ah. Sok buktikeun kahebatan mah teh Nyai Tunjung. Leungeun katuhu Nyai Tunjung Wangi harita nyabut gading gajah anu ukuran jeung panjangna meh sarua jeung luyung. Teu matak aneh mun di dunya kajawaraan Nyai Tunjung Wangi menang julukan si Ruyung Gading. Kitu nate lantaran ruyung anu mangrupa gading gajah teh mangrupa senjata analarana Nyai Tunjung Wangi. Alah, anjir. Eta maneh ngagurubuk gading gajah sagarupa gelingan Nyai Tunjung. Senjata analar maneh eta teh? Si keling nyaritana dibarengan ku seuri bari jebi sagarupa. Bener. Ieu ruyung tina gading gajah teh mangrupa senjata andalan dari kula keling. Tadi Andika geus nyarita, Andika teh anakna Ki Buyut Ireng. Kabeneran pisan mun kitu mah. Kula ayeuna hayang ngabuktikeun kehebatan ilmu silat Andika keling. Tapi kieu yeuh Nyai Tunjung. Heuh, cek aing ieu mah cek aing anjir. Maneh kudu nyaho. Cek maneh eta ruyung gading teh sanjata anu hebat. Keur aing mah naonan eta ruyung gading teh anjir aslina keur aing mah sarua jeung peuyeum Mang Oma da mah. Eta mah rek gading gajah, rek sihung maung, rek cula badak dijadikeun senjata. Moal aya naonan digunakeun ka aing mah anjir. Montong wae kasombong kitu Andika keling. Ingatkan diri kula tong disalahkeun jeung Rangga anak kula. Salaku pupuh pakuron sapaka putih, tangtu we ilmu silat kula jelas aya dina tahapan saluhureun ajen pangarti anu jadi anak. Ayeuna kudu diri kula bakal dibuktikeun kumaha kaampuhan ieu ruyung gading keling. Hasok cek aing geus ngomong jeung popolong sagarupa. Ah. Untuk kalaka molotot wae. Buktikeun kumaneh ta kamampuan ruyung gading teh Nyai Tunjung. Tong disorakeun jeung si peuyeum Mang Oma urang panyirapan. Rada pelem oge si geuneh teh tah mun keuna kana babatok aing teh nya. Heuh mun keuna kitu oge ketang ari teu keuna mah nya. Beurat we nu aya da lumayan ya. Heeh. Eta gading gajah segede kitu mah beratnya. Berat di babawana, berat di cekelanana. Bener teh. Geus teu kudu loba carita keling. Urang mimitian ijen jajah teh teh keling. Jurela cilung. Nyai Tunjung Wangi si Ruyung Gading langsung maju naraja ngagunakeun sanjata andalanana. Kacepetan gerak jeung kakuatan panarajangna tangtu we jauh beda mun dibandingkeun jeung daya panarajangna Rangga. Kitu teh amat matak aneh da puguh ilmu silat Rangga mah kawilang masih kena jauh disahandapeun ajen pangarti anu jadi inungna. Perbawa tina ruyung tina gading gajah teh ngajadikeun kakuatan panarajang ngajadikeun bedas tanaga Nyai Tunjung Wangi. Sauk hiuk, seut. Ruyung gading di lengan katuhu Nyai Tunjung Wangi ngarah karena kelemahan anggota badan anu jadi lawan.
Oroka ya sikeling puku geus kawasa ilmu silat tataran pinunjul. Harita sikeling jerim nangat curelat kagunakeun ilmu pangenteng badana. Ngajadikeun panarajangnya itunjung wangi ngan saukur bisa kena kana angin. Sauk curelat pros. Wukilak pros. Kalayang. Sikeling badana ngalayang dina kayaan barisila langsung ngagunakeun ilmu ngukir langit sanggeus nyingkahan panarajang anu jadi lawan. Dina kayaan badan anu ngalayang sikeling harita malas narajang ka Nyai Tunjung Wangi. Tapi Nyai Tunjung Wangi ge ngarti gancang harita mapag panarajang sikeling. Ruyung gadingna dipake ngapabuk kana leungeunna sikeling. Kapaksa sikeling kudu narik leungeunna. Sabab mehna ge ngarti kakuatan ruyung gading anu jadi lawan henteu bisa dianggap enteng kaampuanana. Kacilong sikeling luncat ka tukang. Barang napak kana lemah langsung ngalakukeun gerakan di tempat pikeun ngagunakeun jurus pangenteng bumi. Ningali kayan sikeling saperti kitu Nyai Tanjung Wangi kerung sabab sikeling harita ngalakukeun gerakan di tempat. Sok maneh maju dina rajang sah Nyai Tunjung. Sok gunakeun jurus anu panghebatna. Aing rek ngagunakeun jurus pangbenteng bumi yeuh. Geus montong asa-asa talungjeung aing mah gunakeun kakuatan tenaga pisan maneh sapenuhna. Sabab mun henteu kitu montong nyalakeun mun maneh dihubungkeun ku aing. Sok maju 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 maju. Montong sombong malah keling. Rasakan kurang ajar. Hiya! Curela cilung. Nyai Tunjung Wangi maju di narajang. Ngagunakin jurus simpanan anak. Dibarengan ku kekuatan tanaga lapisan alumeh sapinuhna. Kitu nanti lantaran hayang bisa ngarubuhkan anu jadi lawan. Tapi Nyai Tunjung Wangi jadi ngaranjung kaget. Waktu taneuh anu jaraknya 2 meter di tempat nangtung nasi keling harita jadi ting surungkui ngangkat taluhur. Wrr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 
sikeling jadi di benteng kutane anu cangkungna leuwih titangtungan sikeling. Kajadian saterusna harita panarajang Nyai Tunjung Wangi, harita jadi kena kana tanuh anu ngabenteng tangtungan badan sikeling. Tapi kakuatan panarajang Nyai Tunjung memang hebat, sabab harita ruyung keling anu ngahantem tanah anu ngabenteng teh bisa amuradul ngaburusut ngaburulu dihantem ku dua kali tenggelan ruyung gadingna. Hiuk jebrot tiak tias burusut burulu tanah anu ngabenteng tangtungan sikeling ngaburusut ngaburulu. Sedengken kayaan jirim sikeling anu ngagunakeun ilmu ngabalik langit harita geus aya di tukangnya Nyai Tunjung Wangi. Puguh kaget Nyai Tunjung sabab sikeling eueuh di tempatna. Samemeh leungit ka kagetna harita sikeling ngagerakeun leungit ka tuhuna erek neungeul tongrang Nyai Tunjung Wangi. Orok kaya Nyai Tunjung Wangi ge tetela bisa ngarasakeun ayana angin samberan panarajang ti tukangeun badana. Harita Nyai Tunjung cingkrak kagigir bari terus ngakin takabalikan badana. Anu saterus sama takkan huyung gading narek dipake nengel lengan katuhu sikeling. Anu reka subken tenggelanana. Tapi sikeling rekat harita matakan lengan kencana lakis huyung gading anu jadi lawan. Heuk dak dus! Nyai Tunjung Wangi ngakali dia mundur dua lingkah katukang. Sedengken sikeling mundur salingkah. Gancang Nyai Tunjung mancuhkan di kuda-kuda na. Bali merhatikan si keling Nyai Tunjung Wangi ngakerentes yang jurhatena. Nyata, nyata mibana kamampuan ilmu silat anu hebat ya si keling teh. Kangaranan budak lumaja geus boga kamampuan ilmu silat pinunjul seperti kieu. Bener-bener di luar dugaan. Geus boga kamampuan bisa ngadalikeun kekuatan taneuh. Kitu deui ilmu pangenteng badana oge kawilang henteu lumrah seperti ilmu pangenteng anu sejen. Si keling bisa ngalayang dina kayaan bari sila. Aing sorangan jelas henteu mampu ngalakukeun ilmu pangenteng badan seperti si keling. Mah bua aing kasoran, eleh jajatan ku si keling. Mun kaya kieu mah ya.
Ningali Nyai Tunjung Wangi tacan ngabangun di pasangan, si Keling terus nyarita. Tarung jeng aima montong loba hulang-hulang itu puguh anjir. Tapi kekuatan Etaryung Gading mah memang hebat oge nya. Tunjung ei. Tanah gambarnya jadi lebih bedas. Oke, aing alu bantok di aloge, rada lin oge anjir teh euy. Tapi maneh kalah kang hulang gedingan euy. Rek diteruskeun moal ye, tarungna ye. Ah. Maneh tong asa-asa cek aing oge nya tunjung. Kaluarkeun sakabeh kemampuan maneh teh anjir. Ngan heueuh cek aing ieu mah heueuh. Tetep euy maneh moal bisa menang lawan aing mah bener heueuh. Bener aing mah yakin, nyaan asina aing mah. Nyai Tunjung Wangi ngawangun pasangan. Netep seket kasih Keling baitus nyarita. Cukulu sombong Andika Keling. Bisa jadi memang boga kemampuan ilmu silat pinunjul. Tapi kula tacan rumah saya jajaten Keling. Can rumah saya kacitip pangarti Keling. Anu matak urang terus kini gitarung. Kula boga keyakinan bakal mampu ngungkulan ajil pangarti ilmu silat Andika Keling. Ditatar kaler paguron sapaka putih marupa paguron anu pangpunculna dibandingkeun jeung paguron anu sajena Keling. Kula salaku pupu paguron beut asa piraku henteu mampu ngukul Andika Keling. Heueuh cek aing ge rek paguron sapaka putih rek paguron sapaka koning sabodo sabodo teuing teu jadi pikiran keur aing manjir. Anu matak geus entuk kudu lobanya capek cek aing aye nya tunjung meuning keneh hasok we mah jadi narajang aing hayang geura angeus yeuh. Hayang geura lekasan ye tarungna aing teh anjir rek neuluskeun lampah aing mah rek neangan sirawing musuh aing hasok maju dina rajang sia nya tunjung hade urang teruskeun ijin jajatan Keling. Tadah Keling. Hiya. Curela culung Nyai Tunjung Wangi maju dina rajang. Sedengkeun si Keling geus sayaga diri pikeun ngagunakeun jurus ngarakrak mega. Harita si Keling neken kedua dampa sukuna kana lemah. Tang karayang. Si Keling badana ngangkat kaluhur dina kayaan sila. Si Keling badana ngalayang mapag panarajang anu jadi lawan. Kaget hendi be Nyai Tunjung Wangi sabab gerakan si Keling jadi leuwih cepat tibatan tadi. Nyai Tunjung Wangi anu keur maju narajang kayaan sapasang sukuna henteu napak lemah, harita metakeun hoyong gadingna rek notog kana dadana si Keling. Tapi si Keling gerakanana memang leuwih cepat. Lain badana anu kabeunangan ditotog badana ku hoyong gading anu jadi lawan. Tapi si Keling malah newak senjata lawan anu saterusna dirabut ku si Keling. Ngaranjuk kaget Nyai Tunjung sabab leun kencana si Keling anu newak sarta ngapedol ruyung gadingna nyata kakuatan tanaga lapisanana teu bisa diimbangan ku deuna. Sat kep plak ruyung gading senjata andalan Nyai Tunjung Wangi harita beunang direbut ku si Keling. Aya dina cekelan leungeun kencana si Keling. Kajadian saterusna samemeh Nyai Tunjung Wangi leungit kakagetna harita dampal leungeun si Keling anu beulah katuhu ngasupkeun teungeulanna kana lebah iga buluh lawan. Eta kajadian lumangsung dina kahayaan duanana pada henteu napak kelema. Hiuk cerbek geus. Nyai Tunjung Wangi ngageru bainahan kanyeri. Badana ngajengkang ka tukang. Tapi Nyai Tunjung masih kena mampu ngajuralitkeun badana. Ngajuralitkeun badana ka tukang dua kali, cumpali. Anu saterusna napak dina lemah. Tapi dina kayaan bari jumari jeug, cengkang, curalit, curalit, cirig. Jadi jeug. Hegak. Nyai Tunjung Wangi mancuhkeun tangtunganana bari sumengir sarta ngahegak ngatur napasna. Sedengkeun si Keling geus leuwih tiheula mancu dina tangtunganana. Bari leungeun kencana nyekelan ruyung gading senjata lawan. Ah, nya cek aing ge naon anjir, Nyai Tanjung. Nyai Bojong Tanjung. Maneh moal bisa meunang ngalawan aing mah anjir. Ieu ruyung gading teh geus direbut ku aing yeuh, Nyai Tunjung.
sok mare kumaha mun geus kieu. Cek aing ge encong boloning maneh nya tunjung. Bet si rawing oge moal mampu ngalawan aing mah anjir. Podaran ku aing mah si rawing teh kurang ajar teh si koplok teh tah. Si cangkar kehen. Nyai tunjung wangi ngerahuh dina jero hatena. Bisa ngarti karena eta kenyataan. Si Keling memang mibanda tahapan ilmu silat anu pinunjul. Masih kena untung tenggelan si Keling karena iga burungna teu ngagunakeun kekuatan tenaga lapisan saparapat bagian. Cacakan mun si Keling ngagunakeun kekuatan tenaga lapisan tengah atau satengah bagian, bisa dipastikeun Nyai Tunjung Wangi bakar rubuh dina kayaan geus ajal binasa. Tapi si Keling memang teu boga tujuan hayang binasa ka Nyai Tunjung Wangi. Sedengger Rangga nu ngabandungan kana lumangsungna eta kajadian ukur bisa molhok bengong mata si meuteun. Meh teu percaya kana kenyataan mun anu jadi indungna bakal kasoran eleh jajaten ku si Keling. Harita manggali nyampeurkeun ka tempatna Rangga. Sanggeusna deukeut terus nyarita. Nyacek mangge kumaha? Si Keling ngalin bantak-bantakin sampai dahar itu teh. Naon sababna? Sabab ilmu silatna memang sudah kasup dalam ilmu silat tingkat tinggi. Jadi jangan lalawara lah ngalawanan si Keling mah. Jangan enggak. Pas geuning untung tadi sampai meh purung tarung sama Manggali sudah diomongkeun. Si Keling teh agar supaya ulah nepikeun ka menandasa Nyai Tanjung atau Nyai Tunjung. Indungnya jang angga. Andaikan kalolah tidak diomongan heula sama Mang, ya sudah bisa dipastikeun Nyai Tunjung akan apa itu menggoler dalam keadaan tidak bernyawa alias koid. Ahai. Eta si Keling teh alo Manggali. Si jago kercis. Coba kumaha menurut Cak Angga. Memang bener si Keling hebat Mang, kemampuan ilmu silatna nyata geus tepi karena tahapan ilmu silat tingkat tinggi Mang. Kuring kakara ningali ilmu silat anu seperti kitu mah Mang. Ari sugan teh kemampuan si Keling henteu seperti kitu Mang. Nah, jadi ya ulah salah arti ya nya. Tadi Manggali sebenarnya lain teu mampu ngagunakeun jurus-jurus ilmu silat anu digunakeun ku si Keling, jang Angga. Nya waktu tadi dijajalku jang Angga kitu. Tapi apa itu Manggali memang haja ngelehan maneh kitu tah. Apa sebabnya? Sebab Manggali boga maksud memere kesempatan ke si Keling kitu. Untuk apa? Yaitu untuk membuktikan kemampuannya. Hai, perlu untuk dikanyahokin ilmu silat Manggali ge tidak terpaut jauh dengan si Keling gitu, jangan enggak. Cuma si Manggali mah jadi apa itu tidak menemongkeun begitu. Jadi maksud Manggali mah tadi ke dijajal ku Keling teh minangka pura-pura Manggali teh gitunya. Benar eta teh Mang? Cek Manggali ge pura-pura dan ngahaja untuk mengelehkan maneh gitu. Gitu untuk mengelehkan. Apa sebabnya? Sabab Manggali harus meningali dan membuktikan apakah benar kemampuan si Keling sudah sesuai dengan harapan Mang. Begitu, jangan enggak ari kudu menyaho mah. Ya, kumaha Manggali we lah, kuring rek nempungan heula inung kuring Mang. Da ngobrol jeung Manggali mah asa ngobrol jeung jalma anu teu hideung Mang. Rangga terus ini trek nyamperkeun ka Nyai Tunjung Wangi anu jadi indungna. Sedengkeun Nyai Tunjung harita neuteup ka si Keling betus nyarita. Kemampuan ilmu sat Andika memang hebat Keling. Terus terang kula kudu ngaku secara jujur, ilmu silat Andika memang leuwih punjul Keling. Kula rumah saya jajaten ka titip pangarti ku Andika Keling. Ngan kula ngerasa kaget ngadenge caritan Andika tadi. Anu nyaritakeun boga karep hayang ngabinasakeun si Rawing geuningan. Naon sababna bisa kitu eta Keling? Sabab si Rawing musuh utama aing anjir. Aing arek balas dendam ka si Rawing. Eta mangkuluk teh geus modaran indung aing si Mang Kartika. Anu matak aing jeung si Galih teh keur neleangan si Rawing ieu teh Nyai Tunjung.
Jadi mun maneh geus ngaku eleh mah nya aing rek terus mantau bae kuluningan sirawing yeuh. Yeuh senjata maneh gubug deui tah nya tunjung ah. Kana naon senjata kitu patut digubug ka beurat-beurat. Aing mah teu butuh kuluk kitu patut anjir. Ruyung gading senjata andalan Nyai Tunjung Wangi dialungkeun ku si Keling. Tapi harita eta ruyung ditewak ku leungeun katuhuna Nyai Tunjung, kalawang sakep. Si Keling terus nyarita di ka Nyai Tunjung. Maneh jeung si Rangga bisa neruskeun dilampah ka Banjar Bulung, Nyai. Engke aing ge mun geus beres modalan si Rawing mah aing ge rek datang ka Banjar Bulung. Aing rek manggihan si Abah. Heuh, kibuyut ireng bapa aing. Meungeus maratu kitu ah. Aing rek terus mantok dengan si Rawing. Si Keling geus kitu mah terus lempang muruk ka lebah tempatna manggali. Ningali si Keling aya datang nyampeurkeun manggali harita terus nyarita. Padahal mah ulah baka sina indit atuh Nyai Tunjung teh Keling ah, Keling mah tidak mengerti saja. Ulah baka sina mantok kumaha maksud mah teh gali? Iya, nya apaan bisa diajakan urang ngobrol. Vitamin eta teh aing ngobrol jeung nu geulis teh. Hitung-hitung bari meuleuhkeun ka cape maksud Mang Galih mah kitu Keling. Nya da pasina oge masih capeun atuh eta Nyai Tunjung teh setelah menjajal ilmu silatnya Keling kitu. Geus kabaca ku aing oge anjir. Maneh mah pasina oge hayang seubeuh neuleu si Nyai Tunjung nya, ha? Eh? Lain mana emang geus puguh kasih malak kasih tunjung oge geus gableg anak sagede sirangga oge masih kene katarikate anjir teh teu ngarti aing mah pikiran mana teh gari euy. Nya da henteu kahalangan ku geus aya umur jeung geus boga anak atuh Keling. Ya kangaranan kana geulis kene mah kawas Nyai Tunjung mah tetep we emang jadi apa itu menjadikan narikan hal teh. Hai. Dah, itu adalah sesuatu hal yang wajar gitu Keling. Buat Mang Galih itu lebih-lebih apa menambah imun gitu. Sebab geus kataksir ku Mang Galih mah eta Nyai Tunjung teh ngan boga hiji-hijina anak nyata Rangga. Nah, sababna Mang Galih bisa menaksir seperti itu sabab ku Mang Galih geus langsung bisa katingali. Dina waktu ke lempang lah. Ah, hai. Jadi Kumang Galih mah bisa dibedakeun lempang anu masih keneh parawan jeung anu geus boga anak. Terus bisa ngabedakeun deui kanu karek boga anak hiji jeung kanu boga anak leuwih ti hiji. Beda dina goyang lagi. Ah, hai. Ngan hanya kal teh aduh, ieu mah Keling, Keling. Naon anjir? Waktosna seueum.